Tentunya kita hangatkan kembali suasana dari kebahagiaan pengaji kita sedang berbahagia. Kasangageun salah sawios temang kaseneng di Akang di Palihan Payun, obos muda kita ya tentunya. Aya Wangsit Siliwangi. Kiwari geus gumelar putrapa jajaran anyar. Wawangina sumebar sajagat raya kawentar amputi meputur sabar kasatiaan wiwitan nyukruk galur cacandran Siliwangi kerapanang gehan kapahlawanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan teguhkan perjuangan mencuk kasep ke dia baheula kacapan zamannya deh kalau pakuan nuka masuk pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan alhamdulillah ya teh BDP-nya jangnya tuh cicilan ke si bapak Siliwangi ginanjar lain resep budak-budak loba duitna seitnya muang kamasuk nu 2000-an di si ayah kene loba eta si bere nu gede pasti kene ngorehan nu tinggi mah aya kena asma nunung wawanina numpaska jalan takabur si iya bener hatur nuhun Bapak Bos Nuri Payun pertos pasien kasenan jazakallahu khairan. Kang Dadang ya tengenaheun alok nu hiji kumaha nyeri huntu imut jamana katukang ngalaman kasedih hati mipir pasir kuning jong anjong kalegok lewang kesangka cipanon ati cinta nu bagja jog anjog kalegok lewang di jero dada tumanya cek hati naon lepatna sawangan teweleh anggang kaasih tedaek ilang sejarah si kambi hatur salah sawias ayah